Sorry salah gue sering lo ya. Anjing lo anjing. Main ke baju sama ya anjing lo goblok. Sabio nyerang sering gue Sabio. Doing anjing nah. Oh si Angga jeung si itu. Nyoper ngadu orang layangan gede si Ubay. Anjing goblok. Oh, baru udah tuh. Dari kandeng goblok. Sebaiknya orang nyokot di dapur di tingbay. Harus si nenek kan si nenek kudu bareu eueuh. Ngadu anjing di jeung jeurikeun goblok. Jadi we eleh sateh di sengseurikeun. Goblok. Goblok anjing lah.